Ibu nganyuk artos ka tatangga keur genting da di alam dunya mah ukur boga jeung teu boga pan keur teu boga mah unyak anyuk kabeneran tatangga teu sopan pan sok nyeri tapi kapok awas dibejakeun ku aing kasih anu entong mending ka Allah bebeja mah bebeja ka jelema mah can puguh nulungan kedepruk salat pok ngomong Robbana jisim abdi kedempet ku rejeki tatangga tepi ka teu percaya entong didoakeun goreng teu meunang umat Nabi Muhammad ngadoakeun goreng doakeun sing hade tambihan deui rejekina sing ageung keur eta jelema abdi paparin ku Gusti nu ageung bari sugema keur jisim abdi bebeja Rabbunallah bongan Allah geus di aku pangeranana atuh sagala ge kudu dibejakeun ka Gusti Allah boga susah bejakeun ka Gusti Allah boga bungah bejakeun ka Gusti Allah. Tah lamun geus kitu jaminan ti Allah fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Boro-boro dilanda banjir, boro-boro.